Aing mah alhamdulillah. Kabeli oge aing wahon ieu. Huh, teu sia-sia aing mah. Huh, aing mah. Tapi aing bingung ieu can bisa. Mah aing mah enak ieu. Aing boga we mobil aing. Can bisa mah aing. Huh, poho aing. Kudu diajari ka si Alek ieu. Heueuh bener ieu. Huh, aing mah. Peuyeum heula ah. Sugan ge asa. Tapi aing penasaran teu dibuka mah aing kabeh. Kumaha aing dibuka mah. Bingung aing mah. Si Alek euweuh di aing aduh kan nyaho tapi aing meuli we waon. Aing pan teu nyaho aing mah. Huh, penasaran aing hayang nejo. Wahon-wahon teh kieu nya. Aing saumur-umur aing tara naik wahon. Tapi aing keur naon wah aing heueuh meuli. Kumaha ieu mukana? Aing sok mabok aing. Tong sing naek aing mah. Karak nyakalan geus mabok. Poho aing mah teu kunci. Aing mah. Kunci lamari teh aku kan menang. Kemana gitu liar yeuh. Nyamper si Aep can ka mana ada budak teh. Bangun itu bangun si Haji. Nah, itu bangun-bangun mobil anyar. Oe, teu bebeja ka RT. Hei! Kenaon Haji? Sia geuning teh. Aduh, Keur naon sia teh? Aduh. Ya mobil Haji. Atuh mobil aing. Ai, Sia teh nyaho ieu? So, nu kieu kumaha ngagasna? Aing teh nyaho bawa sia. Atuh nu 3 kilo we atuh. Naon? Gas. Eta mah tabung gas belegug. Aduh. Ya ngomong-ngomong ieu boga ieu. Teu bebeja ieu ka RT. Aing pan aing mah teu sombong bet aku mun kudu bebeja ka RT wae. Ih, pan mun kudu dicatet warga. RT teh saha nu boga mobil, saha nu boga mobil. Teh, mun leungit kumaha? Pan meureunnan tanggung jawab keamanan RT. Leungit mah atuh geus we. Lah, sodakohkeun. Aduh, aing. Naon Pokoknya denda ah, denda ah. Sagala didenda wae. Teu bebeja ka RT goceng. Ari sisi lain aparat apa tukang bank? Lah, bangkong, bang naon, bang naon we dah. Si Goceng. Udah catet pan Haji mah teu boga hutang ya, heuh, catet ya di dieu tah. 5.000. Sakumaha tukang main bola wae pelanggaran. Aya wae si RT mah. Daripada kartu kuning, Si komo atuh eta mah. Ya, Aing ieu hese ieu. Meunang euy ngajaran. Atuh ngajaran mah gae Kumaha? diletak bana. Kumaha naikna ieu? Heuh aing teh nyaho aing mah. Kadi ya sugan ditaekan. Atuh ulah kitu eta mah. Naon? Salah kudu asup. Aing poho aing teu mawa kuncina. Kumaha Ieu pan ieu. Hah? Ieu. Di mana tulakna, Ji? Heueuh aing mah. Hah, kah. Yur aing mah. Nah, naon deui, Ji? Pan kuncina lain euweuh. Heuh kuncina euweuh. Aing anu di tangan deui. Naon? Aing neangan standar. Astagfirullahaladzim Haji, nora teh ulah beakeun sorangan. Kunaon deui? Aduh, sih, aduh. Aing neangan standar tentang. Ah, pan nu kieu mah pana ge ya opat atuh teu kudu pake. Naon? Anu jadi bingung mah. Aing bensin di mana ngisianana? Si aing gimana bensin? Aing teh nyaho aing neangan bensin aing. Itu kepalanya uyupnya. Kieu di jero nya hirup. Bingung aing meuli we waon aing teh nyaho naon. Aduh, ya lamun dijieun ban sapeda alus mah, Ji. Alus ieu. Heeh. Heuh, jual lamun hade ieu ka Mang Dadang. Anu nyeun duit ya. Aduh, tapi Ji, ngomong-ngomong dengan si Aep kan itunya. Heuh, aek naon deh? Hah? Aek naon? Ah, tuh rahasia Ji eta mah. Dengan si Aep? Heeh. Heuh atuh nya. Maka aing ngomong-ngomong anak buah Haji kamarana ieu aing geus kangen. Heuh, aing si Alek euweuh. Si eta si tukang nipu. Heuh, Si Supri. Si Supri euweuh ke Bandung. Aduh, kunaon cenah di Bandung? Ting naon arek dagang cilok naon teh. Tukang dagang ketoprak. Haji nya pamit. Heuh. Heuh, Nam. Assalamualaikum. Salam. Huh, aing mah nya. Huh, aing mah. Kita ngasuh budak aing mah. Inung si budak ngamana aing mah teu nyaho di. Heuh, Gusti nu agung. Aing kita ngasuh. Boga incung rayap kieu nya. Huh, beuki-beuki teuing atuh nya. Main naon eta? Main game lain. Dia dia coba ningali. Nya, budak Mang Haji. Ngorana lo main kieu geura ge. Main game geura ge. Ulah ngaji aya namanya. Ulah ulah main HP wae budak mah. Pamali engke bisi belet. Ulah main HP wae nya. Kudu diajar ngaji budak mah nya. Kieu geura ge budak mah main lain ngaji anguran mah. Aya namanya kudu minang ngaji ulah digedekeun main HP nya abeh palinter. Itu yang jajan tadi. Hah? Ah, sok aing jajan? Heeh. Kumaha jajan teh dah heueuh. Geus lah nganyu aing teu mawa ieu haji mah ieu. Teu mawa naon teh? Duit. Kalau tuh nganyu we. Heueuh lah, enam nganyu we. Bejakeun eta cek abah gitu heuh. Heeh. Budak-budak diajar HP, entar belet meureun. Naon kieu aing teh nyaho. Bah, bah. Nah. Warungnya di mana? Atuh nu mana we loba ieu warung mah. Bejakeun aing. Nu haji kieu nya. Oh. Heeh, eta ge nu warung haji doang kabeh kitu. Heeh, bejakeun nu abah kitu, abah haji. Hah. Eh, teh. Sehat. Alhamdulillah geus di mana? Ah, boga domba sakit juga aku di paraban. Aduh. Kunaon di parabna? Jukut teh. Oh, anu sarua jeung hayam. Uut eta mah. Oh, anu lain anu goyang teh. Dangdut ut. Oh. Mau ka mana teh ieu? Eh, sok sibuk kok. Ieu mah. Lain subuh geus pemasukan ieu. Oh gitu. Urang lagi naon tuh ke masyarakat. Kudu itu teh. Heeh, justru urang ge pan itu buka jeung rokok-rokok acan. Heeh, aduh. Bareungit ge di kanan. Heeh. Ka mana tutur RT? Heeh, biasa. Ayo kudu awal RT mah nya. Aduh. Teh teh. Nah, mah alus tuh teh. Oh, warga anyar ieu. Oh, eta teh. Heeh. Tah kamari ge aya nu daftar di dieu teh ngaranna teh Kusnadi. Kusnadi. Eh, Pak Kus. Ieu mah kuung we. Kusnana. Kus Hero meureun. Heuh da tuh Kusnadi. Heeh. Urang penta we tuh lah. Emang sugan mah alus gitu sugan. Heuh. Atuh pira aku teu gablek duit 50.000 ribu acan mah. Ayo teh lah. Heuh. Urang masjidkeun lah. Teh teh. Yang kiih. Ku beset sih ngelah ngadang nalis ya. Jeruk. Oh, jeruk kan yang kiih. Ulah nya kayak urang nyusul lah. Heuh atuh. Ah, Tempat heula lah. Ai. Astagfirullah. Geus haji di haji deui. Geus di teh. Naon? Arek nagihan ngan ieu teh warga aing anyar ngaranna Kusnadi. Apa Kusnadi teh? Naon? Kusuk kusuk lain. Kus plus. Oh, heuh meureun. Ieu aing ngaran haji saha? Aing mah loba ngaran mah. Lamun dituliskeun mah pinuh ieu buku ge. Oh, lain dadang. Lain. Anu sejen duit. Heuh, eta dadang. Heeh. Coba aing ka dieu heula ieu. Ka dieu heula aing. Oh, ngalepak we di dinya nya. Eh, haji teh kuloba imahna eta teh. Eh, si aing ka nyaho heuh. Heuh, pat. Aduh, aing Tanyakeun. Nu hejo nu beureum pokona aing geus inum bodas nu bulu hiris ge aya. Ieu anu pamajikan ka sabaraha? Ieu. Heeh. Ieu nu kabaraha mah aing. Wah, astagfirullahaladzim. Jadi kieu ji, pan meureunang ieu teh wilayah wilayah RT ieu wilayah uing. Oh ya na kudu asup ieu kas jeung masyarakat. Program naon? Program masyarakat. Oh, suka teh ngagedekeun budak. Kepala ngagedekeun rana. Burung teuing. Ieu maksudna ieu aya program Covid. Heuh. Teh. Haji teu make masker dilanggar. Aing eungap. Heeh. Ngan uing ge da teu make. Ayeuna mah ada geus lah moal bisa ngadenda ieu. Ngan maksudna kudu aya ieu biaya Covid ieu. Heuh, sabaraha di? Atuh 50.000 we, maksudna jeung urang meuli masker urang bagikeun ka masyarakat. Heuh lah. Lumayan 50.000. Beli masker 20. Ah, iya jeung aing. Oh, sip lah. Hah. Aduh, 50.000, 50.000 aya mah duitna. Ah, ya aing teh biasa eueuh mah. Nah, si, pantau si Dadang bayar mah si Dadang. Dadang mah aing si Dadang. Si Dadang Kusnadi eta ya. Astagfirullahaladzim. Heuh lah. Gaji mah jelema aya, incuna loba, imana loba. Kalem we haji mah aya. Heeh, 50. Isuk aya, beurang aya, peuting ge aya. Heeh. Tapi belum pernah nu gaji. Lumayan bisa dipakai ngaragaji. Ngabodor. Aduh, apa yang nu kitu? Tempo karak menang 4.000. Heuh, heeh, gaji gocap beunang nya. Heuh, nya. Heuh, duitna aya eueuh. Aya tenang. Eueuh teh mah jual anu. Taneuh saha? Taneuh batur. Oh, sapengki. Oh. Heeh. Aing lomba ieu lah aing arek ka ditu ka dieu aing mah. Ai ieu teh imah Haji. Makanya rek ka dieu uing nu rek pamit oge. Oh, salah. Aduh, aing. Wayahna nya uing rek heula heuh. Oh, jom. Heuh. Assalamualaikum. Teh. Ayo, Aya naon? Anu salah weh. Nanya. Aduh, aing salaman salah. Eh, aduh. Aduh. Langung RT. Kemana di incu aing? Lila warung teh. Bah, bah, Naon? Warungnya nutup. Nutup. Bukakeun we tuh nutup mah. Nang, bukakeun we. Gedor aku lingis. Hah, gitu. Eh, tungguan teh. Naon deui di? Ih, beres can nang gitu aya. Beres. Menang. Menang, menang namangan menang kanyeri. Dengekeun. Geus dibere gocap. Nanti anyuk. Anyuk ku RT. Biasa pan haji mah geuning sana tanana mau duit receh. Cenah gesek. Geus geblug wae di anyuk. Oh, ting gesek-gesek dina eta meureunna dina panto. Lecet meureun. Aing merena mah lumayan. Lumayan. Nah. Jadi anyuk percuma. Heuh, mang oge kita meuli masker 20.000, aya 30.000 deui. Kan lumayan jeung RT 20. Maneh atuh ngundur 10.000. Lumayan lah jeung Heeh, ngan urang heuh da si haji mah hese kudu dianyuk wae. Sok urang ka keluarga sejen yuk. Ayo atuh, sugan. Sugan we nu sejen mah. Sok aya. Hor. Ning genut. Sarua ada turunan abah heuh, genut. Waduh, tuh genut abah mah. Kumaha tuh aya abah? Henteu genut abah mah. Botak, upin-upin. Aduh, tuh pokoknya gua kaki teh botak. Tuh geus lila euy bapak ke usaha tuh gak duit. Ini apa ya, Bang? Aing mah imah loba-lobana laleur aing mah. Riweuh aing mah si Alek. Sakeingatan aing. Kudu telepon ieu mah yeuh, kudu nelpon si Alek. Riweuh aing mah yeuh. Aing teu apal kumaha ieu nelpon ha. Aing padu mecet we aing mah. Ngaran Alek di dieu yeuh. Kenapa nih HP? Bawa beban. Ya, cilok. Bang belum ke. Mang Haji mah. Eta Bang Haji. Eh. Halo. Halo. Waalaikumsalam. Encan Haji. Oh, encan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Alek. Oi. Asia mudik kapan? Naon seuteureun lain? Haji da nelpon-nelpon apa kabar? Heuh aing poho aing mah. Naon Ji ieu teh BTW? Aing aing sia mah geus berbulan-bulan sia mah teu balik ka aing. Oh, poho deui. Eh, emang sia. Sia poho apa eureun? Atuh piraku deui pamarenan haji dulu ngan hiji-hijina. Heuh aing. Aing mah riweuh ieu aing meuli wahon ieu. Kos nu begu. Aing heueuh puguh. Aing meuli wahon aing eueuh ka nyaho. Si lain aing nyaho teu? Wahon. Heueuh. Wahon teh mobil. Heueuh berpung lain ti tinggi atuh wahon mah mobil meureunna. Bisa, bisa nama. Heueuh aing meuli we mobil aing eueuh ka nyaho. Baju enak kumaha ieu teh? Heuh aing minta tulung ka si lain lah. Rek. Bisa apa pamit teh jeung si lain? Apa ka ieu we ka imah? Oh, siap. Heuh. Lain. Naon? Ingat bener nomor rekening uing. Heuh, aing mah poho aing teh nyonyo rekening. Eh, tetepan meureun kudu butuh ongkos ji kadinya. Heuh, aing mah heueuh nya. Heuh, langke ku aing dikiring lewat naon di? Hah? Lewat naon? Naonna? Ngiringna? Atuh lewat eta. Oh, heueuh. Naon nu kitu lah pokona lah. Tanyakeun we ka RT ta RT nu eta sok nyaho. Oh, heueuh anu mah duit anda lain. Eh, teuing teu apa. Oh, aing si lain mah heueuh nya apa. Heuh lah buru nya, rek. Heuh, ayo. Yuk. Kom. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, ayeuna masih Alek daek ka dieu deui. Aing mah riweuh-riweuh teuing mun aing sorangan mah. Heuh, aing mah komo lah aing mah. Kadepan si RT mah pusing aing sorangan mah. Aing duit aja duit. Hah, aing mah. Itu si Haji. Heeh. Saha cenah eta rek balik ka dieu ka dieu. Anak buah Haji teh teh. Si ulek-ulek teh. Heeh. Oh, mangsa baru atuh anyar geunaskeun. Tapi eta mah. Kunaon? RT Haji oge sok. Kadieu ku manehna mah. Oh, anu sok cium tangan belegung teh lain. Heeh. Oh, udah lah kos si eta sugan si Supri. Heeh, teh eta. Aduh, aing mah heueuh. Ngan kade urang ulah kudu kalekeng ka si eta. Lah urang kalekeng teh lah. Pokona mah jadi mangsa anyar. Geus lah urang balik deui ka ditu ya. Bangkalan heuh. Pulang sore ieu. Geus burit bu bapak bapak. Teh, bapak barek gawe deui nya. Nah, HP mama. Kade eta nasi ulah dibeakeun wae ku teteh ku awak geus model. Baba awak. Sarua. Mana anak baba. Baba. Aun. Oh, tuh salah bapak. Ah, mah, bapak rek mangkatnya. Tuh. Salaman. Iya. Oh, oh, Assalamualaikum ya, Neng.